upacara mapag panganten. Thank you.
kon kertiasa sakadar hariring tambah panutan
sing suka eutah raos nyandang raos nyandi kasepuh langgeng sumujung kanu Thank you.
aku mulai kacaro karujukan ibu amat kasaksi ku kadang wargi bari diandum panggu anak ngahiji mangin lagi cipelis engal tampi thank you.
kawan nuri antos hoyong ingal sasarangan nipiskan galahna si nyesepan madu أشهد أن محمد رسول الله upacara ngecagkeun aisan.
pisan mah bapak rek warating sejak ngecagen aisan najan batin mah sardi takdir tekeng di pungki tersaning numah payunan tuh kahirupan doa sepuh anu salamina nyarengan upacara ngaras bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Rabbi shrh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hadirin anu mulia kalayan bidi Allah Subhanahu wa taala dina dangkep ieu urang sadaya tiasa riungung kulung bari giniluran rahmat mantena dina acara upacara adat ngaras. Acara ieu biasa dilaksanakeun sate acara siraman calon panganten. Ibu kali bapa sadaya ngaras teh maksadna putra ngawasuh dampal sampean ibu kali ramana calon panganten. Acara ieu leres-leres adat Sunda namung parantos lami ka kubur ku usum, ka urugan ku mangsa kalamak padika jaman kita tarpulon. Padahal acara ieu teh teu kinten ageung hartosna kanggo calon panganten anu bade ngambah sagara rumah tangga. Tumuta tali karuhun khusus cariosan ieu teh bade ditujukeun ka calon panganten kapan pidawuh Pangeran Eces. Saha jalma anu takwa ka Allah tumut ka ibu rama turutara midamal sumpah palsu tinangtos bakal kenging kabagjaan di dunya rabuh akhiratna. Lajeng Kangjeng Nabi oge ngadawuh moal dihampura hiji umat upama teu dihampura ku ibu sareng ku ramana. Dawuhan Allah Ta'ala dina Quran bismillahirrahmanirrahim al jannatu tahta akdamil umma hartosna sorga teh aya dina talapak sampean ibu kumargi kitu sumangga urang pedak. Anaking hidup calon panganten teu kedah nyelari dukun anu lepus paraji anu sakti. Ulah rek munjung ka gunung, ulah muja ka sagara. Gunung mah sok rajeun uru, sagara sok rajeun bedah. Nya munjung kudu ka indung, nya muja kudu ka bapa. Indung mah tunggu rahayu, nya bapa tangkal darajat. Doa ibu ka putra anu soleh, insya Allah bakal didangu ku Allah. Anu dilingkihan ku calon panganten, sinjang tujuh lambar, sinjang ka mumet sepuh basana oge rajana. Dianggona oge salebaran sakali, namung ari ka putra mah teu aya barang kinasihan. Kitu kanya asepuh ka urang, urang mah teu acan tangtos tiasa kitu kasepuh. Oge sinjang anu tujuh teh lambang sifat maknawi, sifat anu nyampak dina diri urang. Dunya lambangna omat dunya teh ulah ngahumpikan urang, tapi dunya anu kudu dihumpikan ku urang. Maksadna kedah tiasa ngamangpaatkeunana dina jalan anu sae. Di dieu aya samaksa heulai ngampar lambangna namprak, maknana la haula wala quwata illa billahil aliyul azim.
manusia masadayana oge estu teu daya teu upaya usik Malik amin ka saallah. Salajengna di dieu aya lawon bodas lambangna kasucian, calon panganten bade nikah diniatan ku paniatan anu suci bersih, mugi sing bersih salalamina. Salajengna di dieu aya lawon koneng lambangna koneng, maknana ya Rohman ya Rohim, kedah silih pikanyaa silih pika asih, sarang dulur oge sarang saderek. Jadi ayah dawegan kalapa hejo pananeda ka ilahi robi. Mugi-mugi ka anu mayuna di acara upami tiasa nyarios mah mugi sing sapertos cau emas saya dulu nanti ibu sarang tirama. Mugi sing seur sandang sarang pangan saur pare, sing tetep dedeh saur siri, sing tep harihi saur sere, sing salamat saur daun salam. Di dieu aya daun suci tina bahasa kawi su teh hade ji teh hirup ya oge ngemutan ka manusa khususna ka calon panganten yen hirup teh kudu hade. Di dieu aya mayang jambe mak teh awalanmu yang teh suci cenah guru teh kedah ka anu suci di jalan Allah. Salajengna di dieu aya daun pandan sapadan hirup luarna sae lebetna oge kedah sae sae lahir sinarengan sae batin. Didi aya paso kendi cowet sadayana didamel tina taneuh yoge ngemutan ka urang sadaya urang teh asal ti mana tur bakal mulih deui ka mana tangtosna oge urang teh asal ti Allah tur bakal mulih deui ka Allah mulih ka jati mulang ka asal. Oge didi aya daun kuring ku teh guru ring teh kuring atanapi kurungan geuning bener teh ulah ceuk kuring wungkul tapi bener teh kudu ceuk balarea. Jadi aya daun wargu basa kirata na waruga, waruga atanapi jasmani anu sehat bakal ngahasilkeun pagawean anu sehat deui. Janten urang teh kedah biasa miara kasehatan. Salajengna di dieu aya hanjuang beureum lumutkeun karuhun Sunda ieu teh mangrupi hiji prasasti. Di dieu aya anu bade ngalih alam tina alam lalagasan ngalih kana alam kurenan atanapi alam kulawarga. Salajengna di dieu aya payung koneng lambangna Allahu Akbar. Urang sadayana nada panang tayungan Allah anu Maha Agung anu nyiptakeun bumi sareng langit sareng sapangeusina. Salajengna di dieu aya palita anu sumbuna ayat 7 ku calon panganten bakal disulut hiji-hiji. Naon anu kedah caang dina manah calon panganten tiwangkit ayeuna tuk dugi ka nyawa dipunut ku anu kagungan. Insya Allah anu bakal tiasa nyalametkeun di dunya tuk dugi ka akhirat engke. Anu kahiji lambangna iman, rukun iman aya 6. Anu kadua lambangna Islam, rukun Islam aya 5. Anu katilu lambangna ihsan. Ihsan kanyataan tina iman sareng Islam, bohong iman sareng Islamna upama teu nyata jeung kalakuan sadidinten. Anu kaopat lambangna soleh, putra anu soleh anu bakal ngadoakeun ka ibu sareng karamahna. Anu kalima lambangna ikhlas, midamal hiji padamelan disarengan ku kaikhlasan insya Allah bakal ngajantenkeun ibadah. Anu kagenep lambangna sidikiah, beja teh ulah ceuk batur wungkul tapi kudu dinyatakeun heula ku nyalira, ulah gampang kapangaruhan. Anu katujuh lambangna mukarobah, akrobna manusa sareng kersana Gusti Allah. Ibu kali bapa sadaya, saha atuh anu teu bakal bagja di dunya rabuh akhiratna, upama tiasa ngamalkeunana. Kitu diantawisna lambang-lambang anu tiasa kapedar di dieu. Kirang langkungna, bobo sapanon carang sapakan, hapunten anu kasuhun. Billahi taufik wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mutkeun palari
budaya karuhun Sunda nada ridoning ilahi. Wari cunuk di waktu wancining ridho ilahi. Putra teh sumaja maras labakti lahir lan batin ngawasu dampal sampean Rama wiwit lahir. Amin ya robbal alamin. Mugi Gusti nangtayungan. Duh maaf abdi kita melarak mama kirang sumuju
Muslim abdi yang akan sembah kawin penghormat pangbakti. Kaapanmu sari sore nuasih tiawit lahir ngarumah siang jam wengi abdi teh saja sumujud mugi kersa ngahak sami tilahir dugi ka batin nedawi di badi ngaras mugi apa nyawi tindahan aduh lis jimat lahir batin emang soca ibu sarang apa anak ing pupulen hati mugia lumaha agung nang tayungan siang di pancabah ya hirup mulus nanjung tura kenging berkasa pati luluhur di nabi di para wali hidup teh dihampu Terima kasih.
lampas ninga sagara. Allah, Allah.